Wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang adongeng deui wae mitra. Neraskeun hancagara panu katuna, carios kalayan judul Pasukan Siluman Haji Prawatasari. Mitra, hanca Mang anu katuna tina ieu carios anu dikarangku Bapaan Merdeka Permana, upami telepat kamari ya teh parantos dugi ka neuteulina mah dumeh baheula bae dalem Bandung nampa upah di Mataram ladang ngaringkus di Pati Ukur. Ingatuh naon anu sabenerna kajadian ayeuna teh. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkin deui wae. Sok ah kaparayun sadayana. Tah ngamatak sanaya dibawa ka karapiak oge kapancenah ceki sengke dahaur di ieu wewengkon teh keur aya patalak. Acan ari nepikeun ka jadi halengheng mah malah angot ari rahayat mah dah henteu nyaho-nyaho di lingkungan pendopo keur halengheng. Ukur hiji dua cenah anu nyahona oge. Biasa patalakna teh nyaeta aya kelompok anu ngaku jadi pajuang tur teu suka bangsa sorangan kumaula ka panjajah. Tapi ari anu ieu mah aya leuwihna deui. Ieu kelompok teh ngaku turunan balad-baladna di Pati Ukur anu hayang males ka nyeri ka Pangagung Kabupaten Bandung. Kawas anu geus dicaritakeun kamari, di Pati Ukur anu gagal merangan kumpeni di Batavia dina kira tahun 1640-an dihukum ku Sultan Agung. Ari anu nyerek di Pati Ukur katutua dia baradna teh diantarana nyaeta Tumenggung Wira Angun-Angun anu dibenum jadi Bupati Bandung Munggaran. Malah mahpan Kanjeng Tumenggung Wira Angun-Angun dibenum bupatina teh dumeh boga jasa nyerek di Pati Ukur. Malah ceuk Ki Sengke Dahaur ayeuna turunanana masih keneh neuteuli dipatalikeun jeung teu sugemana para dalem kumaula ka kumpeni. Atuh maranehna teh beuki baroga alesan pikeun mulangkeun ka nyeri. Kitu ceuk Ki Sengke Dahaur basa parahu geus hampir balabuh di dermaga karapyak. Dicaritaan kitu sanaya mah ukur ngahuleng rumah sabae manehna mah teu apal kana urusan politik teh. Ari sababna sok loba kajadian naon anu nyampak dina tetenyewan cantang tu kitu panehna. Sanaya oge bingung mun nya mah aya anu nyatru ka dalem Bandung. Mitra kaum dangu caturkeun wayah sareupna. Parahu teh adek kana darmaga. Kayaan teh geus kacida ti isinana. Malah mah di sisi darmaga teh mani teu kabireungeuh jalma saurang-urang acan. Lah, mani tari isin kieu yeuh. Tari isin kieu yeuh asa jara rombling. Ceuk Ki Sengke Dahaur luak lieuk ka ditu ka dieu. Sanaya mah geus miheulaan ngajleng ka darat kitu na teh panonama
mulincer bisi aya kajadian anu teu dipiharep. Sok geubat turun kabeh cek sanaya ngajak anu sejen hanyat ka darat. Atuh sarerea jerat jerut tarurun ka darat. Sanggeus sarerea aya di darat, parahu mah ditalikeun kana tihang darmaga. Alah, ieu beuteung yeuh. Meni murilit geu 2 poe 2 peuting ngawala parahu. Meni teu kararaban hakaneun anu bener. Ajeug sia beuteung lapar wae meni dipake somong. Dikira siawain wayangnya tuh deh. Bagus gandeng. Mereka rakun paisan kosong siama. Batan para siama mending-mendingan lebokan kayak itu. Cekan sejena deh. Kawas anu geus manukna bae. Maraneh nate tinggal leo siga anu rek murupi lemuran. Tayona mah meureun arek neangan dahalin. Sanaya mekerung nyaksian balad kisengken haur. Anu ting laleos teh. Kisengged. Naha itu anak buah sia bet diabur gitu. Cek sana ya hariwang. Besar garujul. Pujit koresun kebiharan oge. Temal kisengked haur kukulutus. Kami mah curiga. Sabab di dia temani tisen-tisen deing ya. Cek sana ya rurat reret kaditu kadie. Sabot kitu ari kaayaan mah geus mimiti poek. Tapi di dagoan salila-lila neneangan dahareun teh weleh teu mulang deui. Hayu urang teangan we lah. Ceuk sanaya kitu na teh bari ngakod kisengked haur anu lumpuh tea. Duaan maruru lemur rek neangan balad kisengked haur anu jumlahna aya 5-an. Tapi diteangan kaditu ka dieu teh waleh teu kapangih. Sabot kitu ari imah anu area di eta tempat mah anger we tiiseun. Basa sanaya ngakod kisengked haur leumpang mapai-mapai sababara imah, eta nu boga imah teh siga anu ngadadak mareuman cempor. Sanaya nyobaan keketrok ka saban imah tapi kitu geuning, hiji oge beunuh daek muka. Bangunan boga imah teh kabeh oge geus sarare. Igana mah lain geus sarare. Sarare teuing tapi hieuneun kurang meureun. Ceuk kisengked haur teu genah. Dumeh tina sakitu imah anu diketrokan teh. Neboga imah saurang oge eueuh anu haat mangmuka gentulak. Sanaya teh mimitina mah unggeuk-unggeukan. Ngan sanggis mikir rada lila manehna ngahuleng kela kisengket kela. Naha bener pangisi lemur teh sieuneun urang. Dimana maranehna nyahoyen urang bakal ngaranto ka dieu. Ceuk sanaya ngaraneg. Geus kitu nurunkeun akodan heula. Atuh kisengked haur jemprak dina taneuh. Kitu nate bari luak riuk kaditu kadieu. Mun kitu nasian kusahanya. Aduh. Ceuk kisengked haur nyawa deuing. An anu eces. Maranehna teh mung kaluar sabab aya kasieun. Geus aya anu dipikasieun samemeh urang datang. Teuing sieun kunaon yeuh jeung teuing sieun kusaha. Ceuk sanaya ngira-ngira. Di bejaan kitu telang bae kisengked haur mah ngahuleng. Aneh. Yeunaon atunya? Ai. Ceuk kisengked haur ngagereneng sorangan. Ngan samemeh bibirna baseuh. Ti kajauhan kadenge sora aya anu ngajerit. Saha eta nu ngajerit? Jeung ti lebah mana datang na? Nya. Ti lebah mana datang na tah? Nya bener aya nu ngajerit bener. Ceuk kisengked haur deui bari luak riuk. Hayu atuh, urang susul ka ditu atuh. Ceuk sanaya bari ngakod deui kisengked haur. Geus kitu ngabrig-brig geulumpat. Anu ngajerit teh jona tina gunukan haur gereng.
atuh sanaya oge nyamperkeun teh ka lebadinya. Basa sanaya nyuaikeun daun haur, kasampak teh aya awak nyang saya. Kusanaya diulak-ilik sanggeus nyaho saha jalmana manehna reuwas lain dikieuna. Aya naon jang-jang euy? Aya naon? Ceuki sengke daur milu nyuaikeun rumpun. Barang nyaho saha anu ngajemprah teu walakaya, ki sengke daur ge reuwaseun. Baruk. Si Oji ieu mah. Si Oji. Si Oji tiwas geuning. Ceuki sengke daur mariksa anak buahna anu tadi ngaleos arek neangan daharin. Sabot Ki Sengke Daur mariksa Ki Oji, sanaya mages ngajengkat rek papariksa ka tempat-tempat sejena. Manehna beuki ngarasa reuwas bae sabab di tempat sejen aya balad Ki Sengke Daur duaan anu sarua tiwas. Basa ku sanaya dipariksa, dua nana sarua tiwas alatan beuheungna meh sapat. Geus tiluan barad Ki Sengke Daur tiwas tan kanyahoan saha anu jadi raja patina. Kamana duaan deui yeuh pan kabehanana ge limaan. Cek hate sanaya masih kokotetengan neangan anu duaan deui. Tapi diteangan ka ditu ka dieu nu duaan deui mah waleh teu kapanggih. Ku sabab kitu sanaya balik deui rek nyampeurkeun Ki Sengke Daur. Ngan basa manehna nyampeurkeun ka dinya, tetela Ki Sengke Daur oge geus euweuh. Leng atuh sanaya teh ngahuleng. Mustahil Ki Sengke Daur ini teu pupuguh. Ongkoh manehna oge keur teu bisa leumpang. Tangtu dia tempat aya Raja Wisuna anu ganggu. Ceuk pikir sanaya bari mega amek. Amek kasaha? Puguh sanaya oge teu nyaho kudu amek kasaha. Sabab musuh teh tetela teu daek nemongan. Sabot sanaya keur ngahuleng kitu. Ti jauhna samar-samar kabireungeuh anu rentang-rentang. Jumlahna aya kana genepanana jeung samagreng gubedog mani papanjang-panjang. Ningali anu datang ngadeukeutan manehna nyaho sanaya teh amek, malah ku amek-amekna teu tatapa sini heula. Manehna mah langsung bae ngobrot jalma anu genepan tea. Kusabab kitu sanaya mah ukur ngayonan kitu bae. Hardina musuh teh di ayonan bari diusahakeun henteu kudu dibales cina carilaka. Anu penting sanaya hayang elehkeun bari teu kudu palastra supaya engke bisa nalek maranehna. Tapi hayang elehkeun maranehna bari ulah tatuparna teh munguh bangga kacida. Kumaha teu rek bangga atuh da kapan pangabisa maranehna teh sakitu hebatna. Malah cek pikir sanaya lamun mireungeuh kieu mah maranehna teh kudu ditatuan heula. Ngan samemeh serangan sanaya beuki ningkat, ti jauhna kadenge sora anu ngahuit. Sora huit teh lir tangara keur maranehna mah. Buktina basa sora anu ngahuit eureun anu genepan teh laluncatan ngajauhkeun maneh ti sanaya. Pericat, pericat, pericat. Sakadapan oge maranehna teh geus ngaleungit tina teuteupan sanaya. Tapi sanaya mau ngaleupaskeun kitu bae. Basa anu genepan laluncatan bari ting salingker kana poek, sanaya oge milu luncat nyusul-nyusul ti tukang. Anu ting bali ceteh tetela, lumpatna muru ngajauhan pilemuran. Malah masih ga anu ngahaja
nitah sanaya nuturkeun ka pileuweungan anu jemet ku rupa-rupa kakayun. Sanaya ge ngajudi, tangtu musuh teh ngahaja mancing manehna sangkan ngajauhan lemur atawa ngahaja mawa manehna muru ka tempat anu suni. Ngan sanajan geus ngajudi kana akal musuh, sanaya teu unggut kalinduan, teu gedag ganginan, manehna tetep nyusul. Ari anu gedepan deui, basami reungeus sanaya nyampurkeun teh, teu tatapa sini deui, langsung mapageun miheulaan bari ngobrot. Serang! Rang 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 kiu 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 kiu. Beletra. Sanaya dikepung wakul buaya mangap ku jalma genepan. Manehna reuwah sakedapan mah. Tetela anu genepan ieu teh boga pangabisa anu henteu jore-jore. Karasa geuning hembatan-hembatan bedog teh karasa beurat jeung cepet pisan. Eta bae kadenge hiukna mani nimbulkeun angin. Atuh basa sanaya nyoba-nyoba naki sabetan bedog teh manehna karasa peureus kana pigeulang. Bang bang hiya. Sanaya babalicetan ka sisi ka gigir mengparkeun panarajang musuh. Mireungeuh pangabisa musuh sakitu hebatna. Sanaya mah geus teu sak deui, tangtu cenah anu ngakalakeun balad-balad kisengke daur teh jalma-jalma anu ieu. Cek pikir sanaya urang aja. Nah bet aing anu dikepung kieu teh yeuh. Sanaya jadi pusing. Sabab kapan tujuanana mah manehna anu rek ngobrot musuh teh. Lamun nuturkeun ka keuheul mah sanaya teh hayang geprak-geprak bae meresan anu genepan. Tapi lamun ukur ngagugu nafsu meureun manehna moal bisa nalek naon sababna balad kisengke daur dikakalakeun sakitu kejemna. Nyusul musuh sabab ngarasa panasaran kunaon make mateni balad kisengke daur sakitu kejemna. Saenggeus aya di tengah leuweung anu rada negla anu genepan teh geus ting jarga nungguan sanaya. Basa sanaya anyog gadinya, musuh teh jumlahna malah beuki ngalobaan. Kumanehna diitung tina genepan teh namahan jadi 15 urang. Kabeh oge sama agreng ku pakarang seukeut. Sarerea ngepung sanaya kekep pisan. Banguna teh moal ngaleupaskeun sanaya hirup-hirup. Mitra kaum dangu, buktina kadenge aya komando ti salah saurang maranehna. Podaran cenata kakitangan tamenggung teh podaran. Ceuk sora saurang ngagorowok. Sanaya kaget. Tetela musuh teh nyangka manehna balad tumenggung angga direja. Sanaya teu kahayang aku saha sabenerna manehna. Sabab anu leuwih panasaran mah manehna teh hayang nyaho saha maranehna. Hiya siap buletrang. Musuh teh kabireungeuh kagetin. Sabab aya sababaraha bedog anu raceleng basa dibetrik ku curuk sanaya. Ngan sanajan elmu betrik simeut andalan sanaya sanggup mengparkeun panarajang sababaraha bedog nepikeun ka raceleng kaditu ka dieu, sanaya oge ngarasa kaget. Sabab curukna karasa nyeri satengah singsireumeun. Ieu ukur nandakeun yen pangabisa jeung tanaga musuh teh rata-rata hararade. Hea!
Ya, berentrang. Sababaraha beda geus raceleng deui wae. Malah ayeuna mah anu masih keneh nyara kalabedog deh kari lima andi. Ayo, maju deh kabehanana. Maju kabehanana. Ngan mangkades ya. Ayeuna mah anu ngaceleng jauh teh lain ukur bedog. Tapi hulu sia. Cek sanaya ngancam kaditu kadieu. Anu diancam lain gimir. Tapi ngadon siga anu panasaran. Sanaya bener-bener geus ngagugurag nafsuna. Sanajan geus teu marawa pakarang eta nu diancam teh, tapi maranehna tetep taki-taki bari pasang jurus. Salah saurang ti antara maranehna malah nyampeurkeun sanaya. Aing mah jan kajur ge sugalilah lah. Sok asal bisa ngewak-ngawik urang karap ya kwe. Sia bujang na temengung Bandung. Kudu mana hari dia kene. Cek lalaki anu awakna sembada te. Itu nate bari nyabrut narajang ka sanaya. Sanaya gewat mundur. Bari nyentak. Tepala. Dengekin ku sia kabe. Aing malain urang karap ya kdele. Cek sanaya. Urang siapa ke? Momol ngaku urang karapiak. Sieun kojornya. Cek lagi sembada. Ari sieun kojor mah keur naon make nyusul-nyusul sia kabe. Dengekeun. Malah aing anu arek mateni sia kabe. Sabab aing kudu males ka nyeri. Sia kabe sakieu lobaan. Tapi licikna kabila-bina. Sia sacara licik geus ngabongohan mateni batur-batur aing. Ceuk sanaya bari ayeuna mah manehna nu milaan narajang. Ngan basa sanaya narajang, si sembada mah ngadon mundur bari heraneun. Mangkeu heula. Aing mah teu rumah samaehan batur sia. Iraha aing kikituan, ha? Ceuk lalaki sembada. Tadi sia. Aing teh mawa batur genepan. Ayeuna saurang oge eueuh hiji-hiji acan. Malah anu tiluan mah kapangih kari bugangna. Jadi wuri-wuri barad aing korban. Sia sabarad-barad aya di eta tempat. Aing mah waduk neangan curig anu teka dele. Cek sanaya. Tapi lalaki sembada deh weleh teu daek ngaku. Cek manehna harita maranehna teh kakara datang arek nyerbu ka pendopo karapiak ngan pasangrok jeung sia. Disangka teh sia mah urang tatar ukur cenah dulu. Ceki sembada deh. Aing mah keur nyaba deuleuh. Tapi sia kabe barad saha, hah? Ceuk sanaya malik nanya. Kumaha terangkeun tong euy? Ceuk si lalaki sembada ngareret ka batur-baturna. Ceuk baturna teh uhardina cenah make kudu ngawanohkeun ka jalma saliwat. Kajaba mun manehna daek biluk kana perjuangan urang. Atuh si lalaki teh anu sembada teh ngareret deui ka sanaya. Ke, ari sia teh urang mana lamun lain urang karapiak? Ceuk si lalaki sembada anu sigana mah jadi lulugu eta rombongan. Nu penting mah aing lain urang tatar ukur. Sok angot make disebut baladna tu menggung Bandung mah. Lain tema sanaya. Sia teh boga pangabisan nu lumayan. Kuduna mah dimanfaatkeun jang kapentingan perjuangan ngalawan penjajah deuleu. Ceuk si lalaki sembada teh. Naha deuleu? Daing mah geus dibari eta bantuan pajuang.
cek sanaya marik nyegag. Sok sebutkin. Sahari sia. Cek si lalaki sembada deh. Kagok asong sanaya langsung ngawanohkin mane. Ngaran aing sanaya. Dijulukna si Jangjang Edan. Cek sanaya. Sanges ngadengin ngaran sanaya. Aduh ango dijuluk Jangjang Edan. Sarerea curing hak rewas. Baruk sia teh si Jangjang Edan. Ngaran sia teh sengit angin-anginan di dieu mah. Munnya kitu hade pisan. Mun sia gabung ka rombongan aing. Dengekeun, ngaran aing teh Darga Geni. Turunan balad dan dipati ukur. Ieu nu ngaran Darga Geni. Itu anu sejena kabeh oge masih keneh. Turunan balad-balad dipati ukur. Sabareh aya turunan Bahureksa ti Jawa. Ayeuna Samyuk ngahiji rek ngabela bebeneran ngalawan kamunafekan. Sia jeung aing teh Sa Ihwan. Hayu ayeuna gabung jeung aing. Cek lalaki sembada anu ngaku ngaran Darga Geni teh. Mangga heula. Samemeh ngajawab pangajak sia. Aing geukeuh panasaran. Saha sabenerna nu geus ngakalakeun batur-batur aing, ha? Cek sanaya. Ngadenge panarek sanaya. Balad-baladna Darga Geni teh ting parlong. Cing. Bisi di antara marane aya anu kasalahan leungeun, ha? Cingan. Sok aku. Cek Darga Geni neuteup ka saban anak buahna. Tapi anu diteuteup ngadon Sili Palong deui jeung sejen. Kami mah teu rumasa ngakalakeun batur. Ongkopan urang teh kakara tapi ka darmaga. Can tepung jeung musuh. Malah anu mimiti tepung tur disangka musuh mah nya sia sanaya. Ceuk baladna Darga Geni. Bener. Kami mah can tepung jeung sasaha kajaba jeung sia sanaya. Ceuk Darga Geni deui ngantepkeun caritaan anak buahna. Anak itu saha atuh ulon-ulona? Mitra kaum dangu baladna Ki Darga Geni ting haruleng keur mikiranan saha anu jadi ulon-ulon nepikeun katiwasna jeung leungitna batur-batur sanaya. Moal mah maranehna teh diperaya ku urang karapia kitu. Cik baladna Ki Darga Geni ngasonggeun pamanggihna. Naon perluna urang karapiak make ngakalakeun jalma anyar binangi? Bisa bae sabab urang dieu mah jarahat. Cik nu bieu nyaritana. Sanaya geuwat ngareret neuteup ka Ki Darga Geni. Meureun maksudna mah hayang narima penjelasan anu leuwih eces. Anu kami ngajudi mah urang pendopo deh. Tangtu tersepen atau bagus nganggap musuh. Kasia sabarat-barat deh Ki Darga. Tapi tangtu na oge meureun. Moal murang maring kalitu kadieu. Cek sanaya. Ngadenge omongan sanaya. Ki Darga Geni mah ukur rumenghap. Ya. Memang tidak dipungkir. Balad-balad kami jeung urang pendopo dina danget ieu teh keragot pasea. Atawa anu leuwih pas deui mah kami anu miheulaan maseaan maranehna. Ngan anu teu disangka-sangka teh puguh-puguh kami anu maseaan tapi naha atuh bet maranehna anu leuwih gangas ka kami. Terus terang kanyeri batin teh beuki namahan bae. Keur makaruhun kami dikakalakeun ku urang dieu. Ayeuna katama-tama ku ayeuna korban-korban anyar. Bisi sia teh nyaho hade ku kami di bejaan. Yen jero bulan kamari bae geus limaan barat kami anu tiwas teu pupuguh waktu keur ngulincer di wewengkon Tatar Ukur. Ieu ukur netelakeun.
yen urang karapiak leuwih gangas ka kami, batan kami sarangan anu puguh-puguh niatna arek Maraspati. Ceuk Kidarga gini. Jadi namahan amek keur anak buahna anu genepan. Kabuktian basa Kidarga gini nyarita kitu, balad-baladna manik kekerot nahan amarah. Nyalah, urang karapiak mah iblis kabeh. Dikaruhuna anu nalahna tumenggung wirangun-angun nepi ka turunan anak kiwari. Kabeh eueun ceureug, kabeh ukur ngagumantungkeun hirup kana tenaga penjajah. Cek baladna Kidarga geni amarahna ngagugudag nyaritana ka manakar. Sing oreng mitra kaum dangu baladna Kidarga geni teh bakatku teu bisa nahan amarah. Maneh nama geus arek ngajengkat. Heh, teh ka mana Arisia kanda? Ceuk Kidarga geni nahan lajuna lengkah ki karta. Kami hayang ngobrol langsung ke soranganan. Sabab ieu hade geus teu tahan ieu. Coba itu geura. Si Sanaya geus nuding yen urang nu jadi ulon-ulon nepikeun ka baturna Perlaya atawa leungit teh. Padahal ieu eces pisan. Anu jahat sama urang Pandopo. Maranehna miceun salasa malar urang anu katudingan. Ceuki karta geus arek jing deui bae lamun teu ditahan ku Sanaya mah. Kaela, kisela. Ulah waka gancang pincang. Ceuk Sanaya bari nyekelan tak-tak ki karta. Kami malain gancang pincang, tapi ngeplek jawer. Tika ruhun nepi ka turunanana teh kabeh bajuang. Jang kapentingan macai. Tapi ukur numuk dirugi baik. Tatar ukur teh baheula dipimilik ku Kanjeng Dipati Ukur. Eta kudu direbut deui. Tapi kade ulah salah sangka. Ngarebut teh lain numeh urang hayang boga kakawasaan. Tapi ku hayang ngemongkeun ajen inajen bangsa. Dijegal kunu ayeuna mah kapan sagalana. Sasat ukur sumuhun dawuh. Kumaha anu dibenau. Dibelaan ajen diri mah dimana boha. Ceuk Ki Karta nyaritana jadi kamana meni. Keheula Ki Karta. Caritaan urang mah kapan ukur madung nenggeun. Saha sabenerna nu geus mateni jeung nyulik batur-batur kami. Ceuk Sanaya motong omongan. Geus, maranehna teh dikakalakeun ku urang Pandopo. Temal Ki Karta teu sabar. Sanaya ngareret ka Kidarga geuni. Kidarga, da geus aya buktina anu mateni balad sia teh urang Pandopo. Pokna Sanaya kaki darga geni. Sakanyaho, urang Pandopo mah teu boga jiwa sinatria. Saban ngakalakeun balad kami, saban susurumputan. Temal Kidarga geni. Naha make kudu susurumputan? Ya meureun nya sieuneun we kumang walus kami sabatur-batur. Temal Kidarga geni. Lumajak hayu urang ngobrol teh. Sanaya. Sabarana mah kadatangan sia teh ukur ganggu wungkul. Sabab lamun teu kaganggu ku sia, kami sararea teh ayeuna tangtu keur ngawak ngawik eusi Pandopo. Ceuk Ki Karta. Bener oi. Hayu ayeuna mah urang muru Pandopo. Padaran sakumna pangeusina. Ceuk nu sejen ngacung-ngacung bedog. Kela, kela, kela. Sanaya ngajega ngahalang-halang maranehna. Nah, naon hak sia make ngahalangan gerakan kami Sanaya? Ceuk Kidarga panasaran ku polah Sanaya. Rumasa ari hak mah teu boga. Tapi kami teh hayang nulungan sia kabeh. Ulah kasenteg ku tarekah deungeun. Anjeun sararea teh jumlahna ukur genepan.
mustahil adu harapan ngalawan kekuatan jalma sapendopo anu geus tatahar ngayoran sia kabeh. Ceuk sanaya urang bona geur warureuhakaneun pamere kumpeni wayah janari kieu mah keur molor kabehanna oge tema Ki Darga geuni. Lamun maranehna nyakeur sarare atuh mustahil make bisa maehan jeung nyulik batur-batur kami. Cik sanaya ngadenge pamanggih sanaya Ki Darga geuni jadi ngahuleng. Ningali Ki Darga geuni jadi remegag sanaya nuluykeun deui pamanggihna. Lamun sia kabeh ngajudi yen urang pendopo anu geus ngakalakeun batur-batur kami, yeuh ukur netelakeun maranehna teh henteu keur sare tapi salalawasna keur caringcing pageuh kancing, keur saringset pageuh iket. Minangka bukti jauh sameme rombongan sia datang ka dermaga, urang dinya mah siga geus nyaweun bakal aya bancang pakebuh. Basa kami turun tina parahu, penduduk teh eueuh anu wani ngalanto kaluar. Gawena teh mah poek we. Eta ukur nandakeun yen maranehna mah geus nyaweun peuting ieu bakal aya kitu kieu. Meureun maranehna mah geus nyaweun yen bakal aya rombongan sia anu arek ngajorag. Ceuk sanaya. Mustahil, mustahil. Urang dia make nyaweun. Da ieu teh gerakan anu kajida rusiahna. Omong Ki Darga geuni. Tapi buktina kitu. Urang pendopo mah geuning geus nyaweun. Geus nyaweun Ki Darga. Emal sanaya deui. Leng nu ngadengekeun teh ting haruleng. Tah kusabab kitu. Wayahna sia kabeh kudu ngabolaikeun serbuan ka pendopo. Moal hasil euy. Ceuk sanaya ngelingan. Dielingan kitu nu araya ting haruleng. Geus we mending caricing heula wae. Malah mun mah sarerea percaya, kami arek nalungtik heula ka pendopo. Omong sanaya munguh mata keraneun anu sejen. Ge. Naon berluna sia arek nalungtik kalitu? Ceuk Ki Darga geuni bari neuteup seukeut. Kami ngarasa ieu kajadian teh raweuy ku lalangse aing. Balad sia loba anu palastra. Tapi ukur dugaan mungkul. Yen palastra anak kurang pendopo. Atuh pon gitu deui. Batur-batur kami anu palastra jeung leungit teu pupuguh. Eta oge ukur cik sangkaan. Yen polahna urang pendopo. Dari bukti nama acan. Matak pikeun muguhkeun bule hideungna. Kapaksa kami rek nalungtik kaditu. Alah, mondong nyiar-nyiar pi bahaya anu wae. Keun bae da moal ngajak sia. Aing mah lain sieun nyawa. Lain. Aing teu sieun paragat nyawa. Tapi salempang. Ku kasalametan sia deuleu. Tema Ki Darga geuni deui. Darga. Ulah salempang. Keur naon aing make nampa jujuluk si Jangjang Edan? Ari sakirana teu bisa nyingkahan bahaya mah. Ceuk sanaya kapaksa nyarita sombong. Ya, ari kitu naman. Nya kitu. Beuting ieu keneh kami rek nalungtik ka pendopo. Ngan mun kami hayang nepungan sia kabeh. Nyakudu kamana aduh. Ceuk sanaya. Beuting isukan. Kami rek karumpul deui di dieu.
temal ki darga geni. Nah, ya gitulah. Supaya kami teu hese neanganana. Geusnya, ayeuna kami arek miang. Ngan omat, layon batur kami tiluan, pangmula sarakin. Mun bisa mah ulah didaguan nepi ka beurang, bisi ngariweuhkeun sararea. Cek sanaya deui amanah. Mun, urang burasara. Sabab mun nya eta layon teh korban kagangasna urang pendobo, maranehna ku kami bakal dianggap pahlawan anu gugur di pangberangan. Cek kidarga gini. Ngan, anu kami hayang nyaho teh. Nasaha teu batur sia teh. Sanaya. Cek kidarga gini deui, maranehna teh balad-baladna Ki Sengkeun Haur. Temal sanaya. Baruk, baladna Ki Sengkeun Haur. Aduh manehna mah pajuang baladna Kanjeng Haji Parawatasari. Nanya gak, oi. Kadieunakeun bet jadi bajo. Cek kidarga gini. Sanaya ngangluh. Dumeh kidarga gini oge geus narima beja fitnah. Atuh pikeun mersihan ngaran Ki Sengkeun Haur, memeh miang teh sanaya medar heula kajadian anu sabenerna. Disebutkeun ku sanaya yen Ki Sengkeun Haur teh ayeuna geus tanpa daksa, sabab dikakalakeun ku bajo jahat tur ngaranna difitnah. Kurang ajar bisanya. Kumaha tuh nasib Ki Sengkeun Haur teh? Puguh manehna teh leungit teu puguh. Nu mata kaina kami hayang maluruh ka pendopo. Bisinya ulon-ulon kajahatan teh tidinya jolna. Sakumaha jadi panyuriga sia sarerea. Omong sanaya. Saeunggeus ting haruleng sakeudeung, pamustunganana mah kidarga geuni teh nya tujuan kana kahayang sanaya. Aduh geus kitu mah deui. Sanaya teh jung bae init. Initna muru wewengkon pendopo karapiak. Teu hese neangan eta tempat teh. Da puguh ari pendopo mah mangrupa adegan anu panggedena jeung pangalusna nu aya di eta wewengkon. Wayah janari teh keur meujihna tiris jeung tunuh. Ibun manikandel nutupan sabudeureun eta wewengkon jeung tirisna lain bobohongan. Basa sanaya anyog galawang saketeng pendopo, kabireungeuh aya anu keur tugur. Aya gulang-gulang opatan. Tapi sanajan anger masih keneh nyareke tumak, kabehanana dariuk dina bangku mani pagegeye. Malah anu tiluan mah sirahna teh ngulahek ngaplek. Ukur nandakeun yen anu tiluan teh keur nunutan. Nu saurang deui sanajan nya katemong masih keneh ajeg, tapi da kabireungeuh pisan atuh sirahna teh geus lalangutan mani beurat. Sanaya mah ukur nyenghel we. Cek pikirna tetela pengkuna hiji kakuatan teh lain dumeh sama greng ku pakarang, tapi ku ayana kawekelan anu ngajalankeunana. Sanajan nyekel pakarang, ari jalmana hengker mah moal bisa dipake tandon keamanan. Cek pikir sanaya, bari ngabalicet sakolepat oge geus aya di jeroin lingkungan pendopo. Juringkang, juringkang. Sanaya jujuringkangan. Jelung, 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 jelung. Sanaya kudu ngadakom heula dina tukangin hateup jure, sabab dihanap aya anu ngulunu. Anu keur leumpang dihanap teh tas kaluar ti imah panggung anu mopoek tea. Sameme ningalkeun eta imah, manehna luak lieuk ka ditu ka dieu siga sieun anu katawian ku batur. Ari geus nyaho yeuh nu disabudeureunana diiseun eueuh jalma mulampreng mah, manehna teh
gewat lempang ninggalkan eta tempat. Kitu nate bari mus-mus luak liuk, mus-mus luak liuk. Mireng pola eta jalma, sanaya magis tagwe curiga. Satadina mah maneh nate arek nuturkeun jalma dieu ngan kaburu ngadengin nengong. Pantu tiasa kumah-kumah. Hanya kalau diterasakur, kebujeng nengong. Dugi kadi heula wae. Insya Allah enjing diteraskan. Nuhun kana perhatosanana. Hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.